Bismillah, alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para wargi simpuring 12 orang menuju ngariung di Bumi Ageng. Itu menuju latihan nyawer. Contoh yang dapat narosnya 12 orang remung opatan. Apa nih 8 orang tah itu. Ieu teh bolo kukus terus ngabagegal ieu teh. Ayeuna wengi meser ti pasar Pagar Ageng tadi enjing. Karaos ngabak ketrakna bumi kurang dicapek teh. Itu nuju tatan-tatan apa tali Ibun Adi nu bungsu ya. Ujang Burhan bade nikahkeun Pun Alo putrana kaping 23 Oktober tahun ayeuna 2021. Alhamdulillah mungkin khutbah nikahna Sahihun Al-Mukarram Ustad Epi di Bandung. Kita nuju nyiapkeun latihan nyawer. Ulah dianggap gampil. Nyawer teh urang nanaon kudu latihan heula. Mari nyawer teh aya 2 kamaheran anu digumulungkeun. Kamaheran nyerat rumpaka, sareng kamaheran nembangkeun. Simkuring teu tiasa nembangkeun mah gitu kan. Mari kabuguru zaman kuliah di UPI. Pas diajar nembang teh, simkuring teu kuliah. Terbat. Sangke Bun Bojo anu bade naon bade ngaheuang mah gitu. Tapi Bun Bojo karena nyerat rumpaka rada lami lah. Tiasa ngan 4 bulan sampai beres gitu kan. Ini saya nate, tidak kumaha rumpaka, tergantung Oh, rumpaka. iya Kang Sule lah. Kutak-atik. Paling ada mau opat pada lisan, opat pada sareng panamihna tilu pada mah. Sagilak wali nama gitu kan. Sawer. Mun sawer. Di urang aya kecap dia sawer teh. Simo eta teh. Janten upacara adat keburan mah teu aya tangtosnya ieu mah sabada urang. Miwanoh karesmen, aya sawer, aya buka pintu, aya belum harupat. Itu simo-simo kehirupan. Kade eta waria mah bencongan sana simo eta mah ngacapruk eta mah tah. Gak aya lengser di hideungan waosna gitu. Lengser teh Menteri Penerangan, petugas di kerajaan gitu kan pemimpin aya lengser amu terus aya bencongan. Eta ngaruksak makna sakralna pernikahan. Tak sawer mah deusina pepeling, apan urang ngaduwikeun rumpaka. Pepeling papatah eunteung pikeun kahirupan 2 rumaja anu mungkas salagasan. Kunaon namina sawer, apan tepatna di panyaweran. Tah simkuring ngusulkeun upami aya nu renengan nu nikahkeun di aula. Cik atuh aya sakali nyawer mah ka panyaweran heula apan aya di aula, di gedung, di hotel aya panyaweran di tempat ngocorna teu tungtung cai teu tungtung kenteng. Eta simbol, kunaon di panyaweran teu di gua. Panyaweran teh wates kahirupan cenah urang di memenan, di piara ku naon ku kolot, ku sepuh-sepuh urang tah sabada akan nikah mah kedah ninggalkeun rumah tangga, ninggalkeun bumi urang, rumah tangga nggak masagara kehirupan, tabatna di panyaweran. Jajan simbol-simbol ya teh. Minimal aya 4 lah dina sawer teh. Kayak ya artos, kedua ya beas, katilu aya tutubuhan. Biasanya aya laja, aya koneng, tapi minimal koneng kudu aya mah. Kaopat ya permen, aya 4 simbol ya teh. Kunaon beas? Beas teh lamang kamakmuran. Jadi diawurkeun teh sasina urang ngabubajirkeun beas, eta mah simbol. Janten kamakmuran, urang teh lemah gemah ripah loh jinawi. Jadi kehidupan urang teh aya di alam anu subur makmur, anu gemah ripah loh jinawi, anu makmur beas. Tah koneng eta lambang kejayaan, keabadian gitu kan. Aya artos eta lambangna urang tiasa usaha, tiasa mateakeun diri, tiasa kenging penghasilan, eta simbolna artos gitu kan. Aya permen, eta amis pan. Amisnya kanggo pangrepet rumah tangga urang, rumah tangga anu nomor di naon di
di akadan sangkan sareundeuk saigel sababad sahapeanean sabata sarimagan tiasa ngadoge rumah tangga sakinah mawadah warohmah tah eta filosofi sawer teh. Tah si Puring tadi partos ngadamel ya khusus diserat kanggo pun alo Puput sareng Arif tah bari cobian dilatihkeun atau pelatihan sarangan ku Ang Soleh sareng Bun Bojo gitu. Kalau itu balik ku si Puring moño, si Puring nyeun naskah, si Puring nyawer asa. Ceparan tos pisan. Aduh serangkas. Mangga sok. Bismillah awit mitutur regepkeun ieu pepeling. Bismillah awit mitutur regepkeun ieu pepeling. Wanitikeun tata wujudna mirupa dangding. Mugi Allah berkahan kapuput sinareung Arif. Wakak hidup misaur tandana bakating asih. Hidup sieun asak sasar lat poho katemah wadih ngaberung nganter kahayang rumawa cilaka diri. Singkahan ngelajur nafsu sing taat parentah Gusti. Sing saeka indung bapa kaca roge kedah bakti kagerha kedahnya lampah kedah hati-hati. Sakitu nu kapihatur tataling sing ngetiwa nu kebepi nu panungan. Muga Puput sareng Arif rumah tangga salawasna aya dina ridho Gusti. Amin ya robbal alamin. Mugi Gusti nangtayun.
beura. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meuni beura.